Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bidzikrihi tatma'innul qulub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, uwasikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha faqad fazal muttaqun. Allahu ayatuna wal ikhlasu mabda'una wal ikhlasu sabiluna wal mahabbatu syi'aruna nu'aidullah ala syirki wal yaqin. Puji syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana atas qudrah, iradah dan inayahnya kita bisa kembali bertemu di nararaga tasyakur bin nikmah. Dina hartos urang pantos ngawujudkeun rasa syukur terhadap Allah ku tiasa ngalangkahkeun dua sampeyan kalian langkah-langkah anu pasti menuju kana ridho ilahi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hati-hati dengan hati. Aya hate jeung hate. Kenapa kita harus hati-hati dengan hati? Hati itu sebuah organ tubuh yang sangat tersembunyi, nyumput pisan hati teh. Tuh. Sehingga kalau dua hati ketemu di jalan, di sana akan ketemu dua hati. Hati-hati di jalan. Tapi di sini mah hati-hati itu suatu organ, karena elemen yang ada pada diri kita itu ada beberapa elemen, diantaranya ruh, jasad, kolbu atau hati. Elemen yang paling organ yang paling tersembunyi, yang tidak tampak, tapi pengaruhnya kepada organ-organ yang lain yang nampak. Dengan hati kita terpengaruh bisa melangkah dua kaki menuju ke ridho ilahi. Dengan hati kita bisa mengaji. Kalau hati kita tidak merean, nuju mager, malas gerak, cenah mager malas gerak, otomatis akan sangat malas. Reka ngaos hoream, reka masjid hoream, rek berjamaah hoream, rek tuang mah eta henteu hoream. Eta teh pangaruh kana hate. Berarti hubunganna dengan perusak hati. Mudah-mudahan dengan adanya materi ini tausiah khusus ke diri pribadi umumna kasadayana bisa menjaga hati, jangan sampai hati kita itu rusak. Maka di sini ada suatu atau sebuah keterangan yang terucap dari kitab An-Nasaihul Ibad yang diceritakan atau yang dibicarakan oleh Al-Hasan Basri, Hasan Basri radhiyallahu anhu. Hasan Basri itu adalah seorang tabi'in yang paling tua. Beliau mengatakan bahwa supaya kita waspada dengan hati yang dimiliki oleh kita, kalau orang Sunda kan harus ada singkatan 4, HDHT, itu mah tidak ada kerusakan, HDHT. Kulum. Beliau mengatakan bahwa supaya kita berhati-hati agar tidak rusak hati kita, inna fasadal qulubi, sesungguhnya yang jadi perusak hati anu ngarusakan hati teh sittatu asya'a, ada 6 hal anu ngarusakan hati teh aya 6 perkara. Ieu mah orang langsung bae singkat bari campur-campurnya, mun dina katuangan mah bala-bala gado-gado antara Sunda dan Indonesia, Jawa juga buatan angel ya. Sebab suku-suku kita itu banyak suku, tapi di antara suku Sunda, suku Jawa, suku Batak, suku yang paling aman suku Riti. Suku Riti yang paling aman. Yang pertama yang perlu diketahui, beliau mengatakan bahwa yang merusak kepada hati itu awaluha yudnibuna biroja'it taubah.
yudnibuna biroja'it taubah. Itu yang pertama. Pahim tuh? Pahimna, ngertinya, ngartos. Yadnibuna itu artinya berbuat dosa, berbuat maksiat. Sodna ge kudu sod benten sareng sa shin. Kalau seekor entong digebah campur deh mah. Ku sa sieun moal wedieun cek urang Jawa, moal wedi, moal sieun, moal takut. Tapi ketika kusin gede, syuh baru sakit, baru berlari. Itu juga sod maksiat. Orang cek urang Sunda makna maksiat, ibina bisiat, wana wasiat, mangna mangsiat, ibu nama bu siat. Jadi bau pisan maksiat. Jadi kita berbuat maksiat, berbuat dosa, tapi biroja'it taubah, dengan mengharapkan di dalam harapan kita tuh dosa yang kita lakukan akan diterima taubatnya. Keun we da engke oge bisa taubat. Kita berbuat maksiat dan dalam hati itu seolah-olah meremehkan, menganggap sepele. Keun we engke ibadah mah geus kolot ge urang merek tobat. Urang mah merek berbuat maksiat we. Dan kege Allah mah Maha Pangampura. Jadi nganggap sepele bahwa engke bakal bisa tobat. Berarti itu yang direncanakan itu lebih berat. Beda lagi dengan kemaksiatan yang tidak sengaja, terus sadar, terus bertobat, itu beda lagi. Yang ini ceritanya kita berbuat dosa tapi di dalam hati, wah nanti juga Allah mah Maha Pangampura, innallaha ghafurur rahim. Kewe lah tobat mah urang merek wareg heula we kana gehu, keun ari gehu mah. Tapi mah wareg heula kana dosa. Jadi teu bisa ngaji nahan. Nya kudu enggak bisa ngaji nahan. Jadi mau maksiat ditahan, jadi ngaji nahan gitu ya. Nah itu mudah-mudahan kita tidak seperti itu. Yadnibuna biroja'it taubah. Jadi mengharapkan bahwa nanti juga tobat kita itu akan diterima oleh Allah. Nganggap sepele, tak bayar tuh buat taubatan. Yang kedua, ini ada 6 supaya bisa kaberik sampai isya. Genep. Kaberik itu kaudag. Yang kedua, ya'lamunal ilma wala ya'malun. Ya'malunal ilma wala ya'malun. Ya'malunal ilma artinya mengetahui, memiliki ilmu pengetahuan, tapi wala ya'malun, tidak mengamalkan kepada ilmu pengetahuan. Ya'lamuna wala ya'malun. Seperti kumaha urang teh terang ilmu tentang sesuatu hal, baik itu ilmu agama, ilmu apa saja, tapi tidak mengamalkan kepada ilmu yang dimiliki oleh kita. Itu berarti hati kita itu rusak. Komoning ada pepatah pepatahnya itu dalam bahasa Arab. Jadi al ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan ibarat pohon yang tidak berbuah. Jadi ilmu tidak diamalkan seperti aya hiji tangka teh aya buahan, berarti ilmu eta teu diamalkeun. Urang mah mudah-mudahan cing jauh dari sifat tersebut. Kita punya ilmu tapi ilmu kita itu diamalkan. Ilmu, orang mengatakan knowledge is power, bahwa ilmu pengetahuan adalah suatu kekuatan. Nah, seterusnya tidak cukup dengan hal tersebut kita mengetahui tentang ilmunya dan kita mengamalkannya, berarti itu tidak rusak hatinya. Tidak cukup dengan itu. Yang ketiga harus wa idza amilu la yukhlisun. Aya ilmu nama diamalkan tapi tetap aja bisa kena kerusakan hati kalau
mengamalkan ilmunya itu tidak ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Itu kan surat 6 Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Untung teu ditungtung ayat bakal dipapaeun alam teuing. Ya, dan kita harus ikhlas beramal. Kementerian Agama gaduh moto ikhlas beramal. Jadi bukan beramal seikhlasnya. Rubba amalin shagirin tu'adibun niyah wa rubba amalin kabirin tusgiruhun niyah. Rubba, kerap kali banyak amal yang dilihatnya sedikit tapi bakal tu'adimuhu, bakal akan menjadi agung, akan menjadi besar, tergantung niat. Kalau niatnya ikhlas, ya seperti di surat Al-Ikhlas, nyumput pisan keikhlasan manumawi, kerusakan hati itu seperti itu. Ikhlas. Kita mudah-mudahan bisa digolongkan dengan orang yang tidak mempunyai hati yang rusak. Artinya kalau kita tidak punya hati yang rusak, kita bertobat, tapi jangan tobat sambal. Dengan ketika kita sedang maksiat, jangan mengharapkan bahwa maksiat itu kita akan bisa bertobat. Jadi dengan kesengajaan bermaksiat, tapi di dalam hati kita oke bakal dihampura ku Allah lautan hampura. Yang kedua tadi disebutkan kita mengamalkan kepada berilmu tapi tidak diamalkan, itu juga merusak kepada qalbu orang, perusak. Yang barusan wa idza amilu la yukhlisun, di mana ngamalkeun kana eta ilmu orang teu ikhlas. Mudah-mudahan ising kagorongkeun dina ikhlas. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tapi ikhlas teu ikhlas moal bisa dituding-tuding. Maneh mah teu ikhlas cenah. Kamu mah tidak ikhlas. Mengguru tuai tidak bisa, karena urusan ikhlas itu antara qalbu yang kita miliki dan Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Innallaha sayaktasna Allah la yanduru moal ningali ila suwarikum kana rupa-rupa maraneh kabeh wala ila ajsamikum jeung kana jasad-jasad maraneh kabeh wala kayanduru ila qulubikum wa amalikum. Tapi Allah ningali kana qulub teh nya hate qalbun nawe sanes kalbun tapi qalbun ari kalbun mah kalbu ari kalbu mah artinya asu itu cek bahasa Jawa orang asu cenah, cek orang anjing gogog dog eta anjing, tapi qalbu mah mana numawi ikhlas teh nyumput. Buktesna aya hiji surat anu mana eta surat upami surat tina 114 surat, kan surat dina Al-Qur'an teh sadayana 114 surat, 6.660 ayat, 30 juz, 1.027.000 huruf. Kan itu menurut Imam Syafi'i eta. Anjeunna 1.200 tahun ke belakang tidak mengenal adanya komputer. Teu aya komputer, teu aya kalkulator, tapi beliau Imam Asy-Syafi'i Muhammad bin Idris telah bisa mendeteksi huruf dalam Al-Qur'an itu 1.027.000. Ternyata betul setelah ada teknologi sekarang mangga dibuktikan. Eta teh Imam Syafi'i nganyatakeun, anjeunna kan paling penghafal Quran, alit keneh tos katalar 30 juz. Urang oge tos ageng can katalar juz 30 aja. Aya katalar juz 30 juz. Ta eta. Hadirin anu sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Dina 114 surat
ada satu surat yang tidak disebutkan dalam judul surat. Suratul Fatihah pembukaan, Suratul Baqarah menceritakan sapi betina, Al-Baqarah. Surat banyak, An-Nisa menceritakan perempuan. Terus naon deui surat Yusuf, dibaca Yusuf. Surat Al-Falaq pan aya qul a'udzu birabbil falaq. Surat An-Nas pan aya An-Nas judulna qul a'udzu birabbin nas. Surat Al-Fathu inna fatahna laka fatham mubina. Surat An-Naba amma yatasaalun anin naba'il azim. An-Naba abasa, seuurnya abasa wa tawalla, sareng al-waqiah idza waqatil waqiah. Tapi ada suatu surat yang tersembunyi, yaitu surat Al-Ikhlas. Kadang-kadang orang nyebutkeun teh kulhu, surat kulhu, falak binas. Nah jeung santri teh nu ngangan kulhu cenah teh subhanallah. Eta nyumput Al-Ikhlas. Eta gambaran suatu keikhlasan. Sehingga menurut Imam Al-Ghazali menyatakan an-nasu kulluhum halka. Manusia semuanya akan rusak binasa. Sadayana manusia teh bakal kena ku binasa. Illal abidun, kecuali manusia yang bisa beribadah. Kalau tidak beribadah mah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lamun teu ibadah mah rusak sadayana. Pan fitrah manusia mah kudu ibadah. Lamun jalmi tidak melaksanakan ibadah berarti terus menyalahkan kefitrahan manusia itu sendiri. Sebab manusia itu diciptakan untuk beribadah. Terus kita piring diciptakan atau diproduksi untuk apa? Asbab untuk apa? Kan semuanya ada pak-pakna. Jadi aya fitrahna. Rokok karena asbakeun, ketika ada tamu terus urang nyuguhan tamu, bala-bala teh disimpan dina asbak, mangga ngaleueut karena asbakeun, padahal asbakna teh asbak beling. Berarti nah jelema teh kurang cager, cenah rada cager rada gelo cenah. Mending rada cager mending rada gelo. Pami rada cager seueur gelona. Mun rada gelo berarti seueur cagerna. Kitu rada mah. Tak berarti terus menyalahkan fitrah, diciptakan didamelkeun gelas mah nya kanggo cai, didamelkeun asbak kanggo kuntung rokok. Ieu mah keler di wadahan cai mah ngaleueut kana keler berarti nya kitu juga. Apalagi manusia yang tidak beribadah berarti menyalahkan kefitrahan manusia. Manusia mah harus ibadah. Al-abiduna kullum halka ilal alimun. Orang yang beribadah juga akan rusak binasa kecuali illal alimun, yang beribadahnya dengan ilmunya. Can tamat itu bukan ka ikhlas eta. Illal alimun. Ibadahna jeung ilmuna, urang salat dengan ilmuna tetep binasa, bakal rusak binasa. Contohna urang dagang teu make ilmuna, teu make hukum kumaha urang sarjana ekonomi cenah, ekonom seorang imah. Jadi bisnis teh jeung ilmuna. Waktu abdi pernah abdi jadi sales jeung ilmu sales di papatahan kudu kitu cenah ka konsumen teh, jangan menjual barang tapi harus menerangkan bahwa barang tersebut ditugaskan untuk diterangkan kepada masyarakat. Jadi bukan untuk berjualan, padahal isina mah jualan. Hari ini beli, beli besok gratis. Hari ini beli 1 dapat 2, besok mah dapat 1. Terusnya hari ini besok 2. Jadi mempromosikan suatu barang cenah. Pak ada moal meser teu gaduh artos, percanten artos mah. Pokona seorang salesman parantos lebet ka bumi. Jadi upami tos nyabak kana barang anu ditawarkeun, pasti 88% sudah merasa memilikinya. Tinggal ngalebetkeun 1%. Nyatana ku cariosan teh. Berarti jeung ilmuna. Al-alimuna, orang yang berilmu teh ibadah teh jeung ilmuna teh. Salat teh make ilmuna tetap, zakat teh make ilmuna, haji aya manasikna insyaallah. Solokan jeruk sakecamatan manasik haji bade dihijikeunna sareng Ciparai. Nah cenah cek kepala teh biasana sareng Majalaya. Tapi neunah jeung jika Ciparai teh sadapil.
eta mah pokona mah ka Ciparai we hiji. Abi asal teh Ciparai kayak kecelakaan Jeruk. Ciparai 28 jalmi 29 orang calon jemaah, Solokan Jeruk 20 genep sakitu ayeuna teh nu bade manasik haji teh. 20 genep soldier, 28 Ciparai dihijikeun. Alhamdulillah terus aya 2 genepnya anu tiasa angkat dina usum haji ayeuna. Teh eta aya manasikna. Aya manasik. Lamun teu manasikna tetep bakal cilaka lantaran sareng elmuna. Jalmi ibadah, jalmi anu berilmu, beramal tetep bakal binasa illal mukhlisun, kecuali orang yang ikhlas. Ikhlas mah bakal terjauh dari segi penyakit hati atau kerusakan hati. Mudah-mudahan orang sing kagolong jalmi anu ikhlas. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Seterusnya yang bisa merusak kepada hati kita itu nomor keempat, waya kuluna rizqallah. Waya kuluna harusna nuang barang tuang rizqallah kana rizki Allah, wala yashkurun tatapina tidak tahu terima kasih tersyukur. Sedangkan dina hadis dina salah sawius hadis dinyatakan bahwa wa man lam yaskuril qalil lam yaskuril kasir. Jalma anu teu bisa syukur kanu alit pasti bakal bisa syukur kanu seueur. Wa may yaskurin nas lam yaskurillah. Jalmi anu teu bisa syukur ka manusia moal bisa syukur ka Allah, boro-boro ka Allah ka manusia ge tidak berterima kasih. Nah eta cirina berarti urang teh ada perusak dina elemen orang. Jadi kolbun teh seueun cahaya ilahi kolbun teh. Agim pan sok pernah kapungkur sok nyanyiikeun jagalah hati jangan kau kotori, jagalah hati lentera hidup ini, jagalah hati jangan kau ingkari, jagalah hati cahaya ilahi. Cahaya ilahi sebab dina elemen jasad orang teh pan model dina HP pan seueur elemen. Nalika dina radio dina TV halo terus teu hirup ieu teh. Di halo teh saatosna ka tukang servis, oh itu aya nu reksak. Abdi kamari ngadang dosan sanyo, oh itu aya nu reksak. Naonna kabelna, naonna ituna. Halo dina telepon teh nah itu pulsana aya, kuota seueur. Tapi nah teu jalan, sinyal teu aya. Oh berarti sinyalna teh kolbu cahaya teh urang teh elemenna teh rusak. Janten moal bisa dibersihkeun namun urang teu ngabersihkeun diri dengan masalah hate. Sedangkan hate teh nyanak pangaruh kana anggota kana organ anu sanesna. Tatkala hate sae tangtos bakal sae sagarupina. Tapi tatkala rusak pasti bakal ngaruksakeun kana amal urang sadayana. Halebet urang nuang kana rezeki Allah tapi urang teu ngemut. Yen eta pisah asa menang urang we. Menang usaha urang we. Da terang san masih nikmat. Dina surah Ar-Rahman pan duai ka 30 hiji kali eta nya. Dina surah Ar-Rahman, da surat Ar-Rahman, naon sababna disebut surat Ar-Rahman? Jadi judulna ge Ar-Rahman. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Cobe ku urang sadayana etang dina kecap fabi ayyi ala eta teh sabaraha kalimat. Upami telepat leres upami telepat aya 30 hiji kali. Fabi ayyi ala di etang teh 30 hiji kali. Rek nikmat mana nu ku kami dibohongkeun. Janten manusia mah respon teh ka paneurian ku jin. Respon dina surat keterangan dina fabi ayyi ala ternyata respon pangpayuna teh jin. Pan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rumaos ceuk jin teh abdi teh nikmat nu mana? Keuna teh ka mantan wakil gubernur Kang Wadedi Mizar Uwa. Oh, nikmat apa yang kamu dustakan? Iklan namanya iklan. Nikmat apa yang kamu dustakan? Nah itu urang nuang kana rezeki Allah, urang kena syukur. Ucapan syukur dina lisan ketika urang kayak nikmat maka urang ngucapkeun
alhamdulillahi rabbil alamin. Eta teh nganuhunkeun ka Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Urang ngagunakeun nikmat sesuai sareng anu masihan nikmatna. Hiji jalmi masihan kopeah, eta kopeahna teh katinggal ku nu masihanna diange dirawat, maka bakal hayang terus namahan nikmat teh. Dina surah Ibrahim ayat 7 tos terkenal urang sok ngawaskeun dina raga syukuran. Wa id ta'azzana a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa id ta'azzana rabbukum la in syakartum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dina surah Ibrahim. Wa id ta'azzana rabbukum la in syakartum, di mana la in syakartum la azidakum, di mana anjeun syukur berterima kasih. La in syakartum la azidannakum, tangtu la azidannakum, dina eta ge dina kalimahna ge la azidannakum ayat tasjid. Jadi benar-benar sungguh kami akan menambah nikmat tersebut, la azidannakum. Tapi sabalikna wala in kafartum inna azabi lasyadid. Jadi lamun urang teu ngucapkeun alhamdulillah alhamdulillah can seolah-olah tidak mau nikmat itu kembali lagi kepada kita. Jadi cenah ngencara dia urang teh lamun urang teh syukur. Matak ucapkeun alhamdulillahi rabbil alamin. Urang dipasihan soca 2 tos jodoh-jodoh. Wa khalaqnakum azwaja, jeung kami ngajadikeun kaharjan teh jodoh-jodoh. Soke urang ti mimiti tikawit apa? Tikawit kuku urang nikmat. Jodoh disebutna ke 2 kali kuku. Terus lumpat ka dieu kana ping-ping 2 kali. Ping-ping. Terus luhureun ping-ping sakedik naonnya? Ya titit kita. Nah, terus tina ieu dada. Terus dada ka dieuna pipi 2 kali pan. Terus naon deui? Gigi. Lumpat kana tarang mangwe cabak 2 kali nong. Nah eta janten urang wajib syukurna ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala eta namanya syukur. Mudah-mudahan urang cing kalebat abdan syakura, mun urang ngalebatkeun abdan syakura tangtosna hate urang teh moal ruksak. Mudah-mudahan cing bersih sabab dina hate bakal memancarkeun kana sageureupi amalan-amalan orang karena anggota badan orang. Zikrun nikmah, Imam Al-Ghazali nyebatkeun proses syukur teh kudu ngalangkungan 3 geuning. Tahapan kahiji zikrun nikmah, emut kana nikmat. Urang nuang bala-bala eta teh nikmat kulantaran urang sehat. Berarti eta nikmat, tapi zikrun nikmah urang nikahkeun nikmat, urang nikah nikmat, urang segala nikmat, tapi eta mah sebatas tahapan zikrun nikmah, emut kana nikmat tungkul. Tapi kedah diteraskeun kana tahapan yang kedua zikrul mun'im, ingat kepada yang memberi nikmat, yaitu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup dengan itu zikrul nikmah, zikrul mun'im, tapi harus taatul mun'im, taat kepada yang memberikan nikmat, kepada segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Emut kana nikmat, emut kana masihan nikmat, oge taat kana masihan nikmat. Salah sahijina teu aya tetep teu kaci. Rukunna teh kudu 3. Emut kana nikmat kana barangna, emut kana masihanana, oge taat kana masihanana. Eta hartosna urang sehat hate urang. Sehat hati orang, lamun orang syukur. Saterasna terakhir dino terakhir anu sanesna, jadi cacan terakhirnya anu kalima. Anu kalima yang membuat hati kita rusak itu adalah wa ma yardauna bi kismatillah. Wa ma yardauna hartosna wa ma yardauna itu urang sadayana mereka tidak ridho kepada apa-apa yang telah diberikan oleh Allah. Urang ridho teu kayaan kieu berarti urang ridho, lamun urang teu ridho berarti urang tetep kaitanna mah teu syukur.
Nalika jalmi teu ridho kana bagian kana takdir ti Allah, berarti hatinya kumaha tadi teh kan rusak, tidak berfungsi, teu aya sinyalan, teu nyambung kana qalbun nurullah teh, teu nyambung di halau-halau teh naon rusak terjadi elemen urang teh rusak, kudu diservis. Nya di dieu dina salat tausiah urang servis abdi ge da tetep usikum wa nafsi bitaqwallah, wasiat ka diri pribadi abdi umna kanggo sadayana urang bisa ngajaga hate. Eta kitu. Wa ma yardauna bi kismatillah, urang teh kedah ridho kana bagian ti Allah. Nalika urang dipasian suatu perkara tetapi Gusti kieu-kieu teuing abdi teh nah ari batur, iraha abdi siga batur, ieu mah kalah iraha batur siga urang. Janten henteu ridho we teh bersyukur. Nah si eta mah nya ari urang kieu wae. Tah eta berarti urang teu ridho kana bagian ti Allah. Hiji waktu bojona dikantunkeun ku kulawargana, ku carogena dibikeun ngajengutan, berarti henteu ridho kana bagian ti Allah. Urang mah kedah ridho wa yardauna bi kismatillah, kedah satari mun namina mah. Matak aya jalmi kamari aya dosen kamari ge abdi ngobrolkeun namina teh Pak Satari. Abdi teh Satari, cenah Satari teh singkatan sabar taat ridho. Jadi sabar taat ridho model artos sajuta we sabar jujur tawakal. Janten eta mah singkatan ngopi ge ngobrol perkara Islam nya sadayana. Da eta mudah-mudahan urang mah sakali deui sing ridho kana bagianna ti Allah Subhanahu wa taala. Terakhir nu kagenep inna fasadal qulub anu merusak kana hate urang teh nyatana wa yudfinuna mautakum wala ya'tabirun. Wa yudfinuna teh hartosna urang sok nyaksian ngubur mendem ngubur, mereka mengubur berarti urang ge ngiring jajab ke kuburan atawa anu tukang ngagali kubur sok aya kana ngaji cicun kapungkur sok aya dina tina kaos KPK. Naon KPK teh? Ternyata kelompok penggali kubur. Soalnya kelompok tukang gali kuburan cenah. Tah si KPK eta si kelompok penggali kubur ngaruang atau urang oge anu ieu ngaruang jalmi-jalmi anu maot. Mun da jalmi anu teu maot di ruang mah. Jadi anjeun cenah aduh ku cinta-cintana moal di ruang can maot mah moal di ruang can maot mah da diruat mau. Tapi wala ya'tabirun teu jadi iktibar. Padahal mah mau sehat anu laras-laras berhargana. Ayeuna mah ceramah nasihat eta mah nasihat anu paling sayeuna mah nasihat maot. Nalika urang ninggal nu maot alah geuning batur maot urang sok emut kana maot upami urang maot upami batur maot nya emut kana maot. Tah lamun teu jadi ibarat mun teu diibaratkeun kanu maot teu jadi itibar maka eta berarti teuas hatena atanapi rusak hatena. Urang mah ulah sampai ka kitu ninggal nu maot teh berarti urang oge tapakur diri yen urang ge camat. Nyatana urang oge calon mati. Jalmi anu diangkat PNS, diangkat kududungan jadi pagawena, komo CPNS, TNI, ABRI, polisi. Anu pertama mah P4, P pertama pengangkatan sebagai polwan, sebagai polisi, PK2 pengkaryaan didamel, PK3 pensiun, PK4 pupus. Tina P pansadena. Aya jalmi teu acan nginjak kana huruf PK4 tos pupus can pensiun tos pupus. Jadi maot mah eta mah rahasia. Maot makasih. Jadi mana teh pada narosan. Mangga we. Naroskeun narosan. Assalamualaikum warahmatullahi. Mohon.
tertentu Pak, misalkan Yasinnya terus Al-Kahfi, Al-Rahman, Al-Quran. Ini yang akhirnya pada saya bacaan wartawan menunjukkan penata atau bacaan biasa Pak, mana baik? Iya. Anu ditaroskeun teh kumaha? Anu ngaosna mendingan anu sarayangan biasa gitu. Ada dosa atau anu dokter itu Pak. Jadi lagi nih untuk yang meninggal. Oh, yang Tambahan yang kita baca itu di atas tadi itu yang mana? iya. Yang mana? Yang mana gitu biasa. Iya. Itu kita Al-Qur'anu huwal kitabul mu'jiju al-munazzalu al-muta'abbadu bitilawatihi. Jadi yang dinamakan Al-Qur'an teh yang jadi pahala, yang jadi ibadah bitilawatihi dengan dibacakannya. Beda dengan Al-Qur'an, ayat Qur'anan. Nalika itu suatu ibadah berarti tidak ditentukan bahwa surat itu yang harus kita baca. Adapun ada istilah sekarang Al-Yasin qalbul Quran cenanya. Yasin teh qalbul Quran. Hatena Quran. Eta keterangan tersebut dina padoilul amal. Urang nekadkeun surat Yasin eta surah Yasin itu bagian dari bacaan Al-Quran. Terus mana yang paling baik dibacakan oleh kita? Semuanya baik. Semuanya baik. Pembadi satamatan ma'al ikhlas. Yang penting orang ikhlasna. Itu ditentukan Yasin sae mangga nek sadayana mangga matak dina maca bade meser ieu cenah kapoe-poean bade meser Quran Yasin cenah Quran Yasin berarti Yasinna khusus eta ulama-ulama salafi sapatos kitu tamaruf. Memang itu ada keutamaan tapi kita itu tetap harus beretikan bahwa semua bacaan Al-Qur'an itu baik. Ya, tidak ada ketentuan lamun teu maca ieu mah kaci teu maca ieu mah, jangan seperti itu. Yang penting ayat-ayat Quran yang dibacakan oleh kita, terutama yang ada keterangan yang dipercaya oleh kita, contohnya seperti ayat ulama gitu salafi orang ngaos Yasin turutkeun we urang gitu turutkeun, tapi itu bukan berarti harus surah Yasin, surat apa saja bisa diceritakan jadi ibadah itu rupina ya wis pas alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kudu saling bertanya ka musyawarah maksudnya sanes ahli zikri ahli ilmu, tapi orang kada aya solusi supaya tidak penasaran, supaya benar-benar al ilmu al terang seperti benar-benar terang. Urang teh terang yen urang teh terang bari terang yen urang teh terang. Margi jalmi teh aya nu ya'lamu wa ya'lamu annahu ya'lamu. Kita tahu terus kita tahu bahwa kita itu tahu. Jadi benar-benar eta mah tahu. Masalah aya deui bahwa kita itu la ya'lamu annahu la ya'lamu wa annahu ya'lamu. Urang teh terang bari teh terang yen urang teh terang. Jadi mau bertanya, oh kita tidak tahu sementara kita tidak tahu bahwa kita itu tidak tahu. Bingung tuh? Ada orang yang tahu bahwa dia itu tahu dan tahu beliau itu tahu. Ada orang yang tidak tahu bahwa dia itu tidak tahu dan beliau tidak tahu bahwa dia itu tahu tidak tahu. Yang bagus mah tahu dan tahu bahwa dia itu tahu, artinya dengan ilmunya. Rupina sakitu, mudah-mudahan aya guna sinar manfaatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Perencanaan teh kami baca Al-Quran teh Al-Quran deui, Ar-Rahman deui, Al-Kahfi deui. Nah ieu mah cenah nya masalah teh pondoknya cocok gitu. Pondok terus utamana ayat. Sudah teman lepas selesai tanya. Karena mah rakawe gitu nya dibaca sadayana itu sudah ada dosa. Iya mangga, tapi anjeunna menyatakan bahwa kebiasaan maca eta bari jadi lebih paham lebih gancang dina surat eta
nya alangkah baiknya bisa eta disebut bisa di Saya nama baca sadayana. nya iya baca sadayana saya nama saya wah Tapi ada pernah mendengar di antara misalnya keistimewaan yang misalnya malam Jumat kan ada sunahnya itu baca surat Yasin bukan Yasin al-Waqiah diutamakan hari Jumat. Kalau hari Jumat itu kan kalau dalam Islam kan pergantian hari itu iya diutamakan al-Kahfi. Nah itu persis anu ku abdi sok diamalkeun. Abdi sok nu surat Al-Kahfi, Yasin biasa. Iya aya patokan urang ulama-ulama nuturkeun ulama nu kapungkur. Tapi sanes berarti ulanana anu tadi teh ya. Wah ieu mah ngamilah-milihkeun kana nu sanesna. Nu ngamilih-milihkeun justru dina fadail keutamaan aya man qara'a surah Yasin, man qara'a suratul Kahfi fi yaumil Jum'ah nih gitu nya aya. Wah ayah ada yang makan. siapa yang baca surat Al-Kahfi Ya. Pan ari nu kitu dina mustalah hadis. Oh ieu mah aya tingkatan anu pada amal mah justru itu lebih baik untuk keutamaan amal. Tidak melihat bahwa itu hadis apa tapi itu keutamaan. Kalau itu mah apik pisan hadis itu. Namanya orang mah kanggo keutamaan mah eta laksanakeun. Kadang-kadang kan kita harus yang namanya belajar itu kan biasanya harus ada motivasi dulu. Iya. Ini lah. Iya. Karena kayak juga aja ke anak. Kamu sholat. Sholat. Nanti kalau udah hafal misalnya Al-Fatihahnya benar, gitu kan. Ya, gitu. Mungkin itu juga menjadi salah satu metode. Iya, metode. Ya. Jadi ulama-ulama seperti metode. Jadi tapi tetap orang mah ibadah nanti kan ibadah antara keinginan, kebutuhan dan ibadah yang merupakan suatu kewajiban ari keinginan atau lain mah jadi ngadorong motivasi nate nah haop roja pan urang mah karena roja haop anu lebih utamina mah sanes urang ibadah sieun ku neraka hayang ka surga tapi tetap urang mah ilahi lasturil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Tuh. Kalau tadi kan si Bapak dibilang kan terus berhadis yang bilang katanya buat itu memang harus baca surat Ya, Al-Kahfi. Tapi saya juga sering baca beberapa hadis malah banyak. Ada yang malah hanya sekedar baca surat Qul huwallahu ahad, terus Al-Falaq, Al-Nas. Kalau kita baca di pada sore hari, maka sampai sorenya lagi Ya. akan dijaga oleh Allah. Ya. Istrinya itu tidak tahu itu. Maka juga dari hadis itu. Kalau kita hanya memberikan hadis, banyak sebetulnya hadis. Iya. Bukan hanya surat Kahfi. Kayak kalau surat Al-Ikhlas ya. Saya pernah baca itu. Kalau kita baca surat Ikhlas itu di pagi hari, maka Allah akan menjaga kita sampai pagi hari malam. Iya, ada itu hadis-hadis. Ada. Terus waktu Sayyidina Ali diceritakan, oh siapa yang bisa tamatan Quran 3 kali kan dengan tidak tahu ilmunya. Sayyidina Ali mah al-ikhlas 3 kali itu teh sama seperti tamat khatam Al-Quran 3 kali gitu. Jadi dengan ilmunya seperti itu. Ikhlas mengese. Nalika Sayyidina Ali terkenal sahabat yang paling khusyuk di dalam sholat, terus Rasul saembara sok saha nu paling khusyuk nanti mimiti takbir ihram sampai ke awe salam, siapa yang paling khusyuk nanti akan diberi hadiah sebuah sorban. Hadiahna ge sorban teh kaula, rek nu beureum, rek nu koneng, rek nu bodas, rek nu hejo. Mangga tinggal pilih asal bisa khusyuk dina salat. Sayyidina Ali ngacung, ya Rasul, abdi nu panghusyukna mah bohong anjeun. Nalika anjeun rek uluk salam, anjeun mikir mending sorban koneng, mending sorban hejo gitu. Nah, jadi hese khusyuk gitu. Nah, eta seueur pisan keterangan. Anapun ahli hadis mah eta mah terlepas dari masalah hadis. Yang penting orang motivasi teh anu tadi ibadah secara kelas 1, kelas 2 jeung kelas 3. Ibadah kelas 1 mah kelas abid lah, kelas abid mah. Jadi ibadah orang ka Allah teh
sieun saya eta bagus, tapi karena ada suatu ketakutan kudunungan ari ibadah secara nu kadua mah ibadah bisnis. Aya buruhan motivasi teh nu tadi naon urang make salat sunat itu ganjaran ge kieu, salat itu mah ganjaran ge seperti kieu, eta ibadah keneh kelas 2, tapi bukan karena bisnis, bukan karena abid, ibadah yang sebetulnya nu tadi teh ilahi lasturil firdausi ahla. Jadi selain sieun ku neraka lain hayang ka surga, tapi istuning urang mah kewajiban sebagai hamba Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ibadah jeung ilmuna jeung diamalkeun sarta ikhlas karena Allah. Nu kesimpulanna kita akan terjauh dari sifat-sifat yang merusak kepada hati kita. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kami ya sinte obat obat penyakit itu yang misalnya tapi kasus maksudnya ya doa anak khusus Ayat surat doa itu sebenarnya doa ya sinte sebagai obat penawar. iya doa ulama anu kurang teras diteraskeun saya da eta mah doa. Jadi kan dina ayat anu ieu nama dina Al-Qur'an wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yajidu dzalimina illa khasara. Jadi wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un. Jadi dina hartos dina Qur'an teh sadayana Al-Qur'an jadi syifa, terutami dia jadi syifa jadi obat. Ya. Jadi sanes syifa anu sok barudak dieukeun. Hei anak kecil, paman jangan kau bilang anak kecil cenah nya aku ini sifa cenah eta mah sifana bener sifa sakitu rupinanya engke urang ngobrol deui sa di luar ieu nya di luar akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.